Serina ya teh. Demi su barakah teh serina ya teh. Kejauhan nu sieun nikah. Heeh, maneg cok. Maneg, maneg. Jiga kos nu tadi Dede di ditu tuh. Eh kitu teh mun lemahna ngalawan lawan deui tong kagok. Lah paling ge diriung. Paling ge diriungkeun. Itu di kantor desa. Awas tutuhnya. Awas rasa-rasa turunna. Coba Dede dihalangan deui wae. Ieu bawang batu langsung diidek ieu teh bawang teh teh. Lumayan genep 1000 di buburan mah. Bukakeun seutik liangna. Oh, oke, salam-salamna ring sebiji. Salam ka tina. Salam ka nya. Salam hormat. Salam sereh. Bro ke salaman serehan geus kayu. Warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu. Kali ini biasa mancing belut berkelut di malam hari bersama Kang Riko, Kang Bayhaki, Tri Gustama atuh nusok musingkeun. Tah ieu we tah deming subarkah simatupang. Tah untuk kali ini kita ngopi dulu nu. Soalnya cuaca agak sedikit gerimis dan ini baru sampai di spot. Mudah-mudahan nih malam ini ada rezekinya minimal lah babuan kahayang maman dahong di musin mudah-mudahannya. Tah kitu baraya anu can subscribe udah ya, terima kasih. Yang baru nemuin juga terima, jangan lupa subscribe-nya dan jika bermanfaat silakan di-share lah ke teman-teman kalian semua. Dan tidak banyak basa-basi, ngopi dulu, setelah ngopi kita dicuskan di oke joskeun pokoknya sip 3. Lanjutnya jangan lupa nanti tonton sampai habis, nanti lanjut permatatan kikuk. Ya. Aduh, barang jo wingis dicentang. Tata tanean lah eta teh naon teh? Meunang acet. Gaya eta nyangutna gini. Mas Tri, usah kagok-kagok kolot, Tri, kolot bari udud ya. Teur eta kolot ya. Soalnya eta yakin ka ahnana mah pati ieu pasti ieu moal adalah teh eta nu Dede ulah dilieuk ka urang pake panas bige Dede itu. Si Samsuri. Serina ya teh. Deming subarkah teh serina ya teh. Kejauhan nu sieun nikah. Mah. Maneg cok. Maneg, maneg. Jiga kos nu tadi Dede. Lumayan. Posisina bun bah ditua tuh geuna heuna teh mun eungap teh kitu nya mah. Teu geuna si dieu pokonya. Esok akalan lah. Arek borongan, arek dibantu. Dibantu borongan. Teu lawanan. Kege geus nalukeun sok ngasa sok eta ngenta bantuan. Teu lawanan mah teu pernah sakayang heula. Yang mau cara bisa petanya. Mau cara apa? Tilu minggu nih kan. Minggu kena petanya. Baru na WA heula nanya teh. Oh, jika kos nu Dede bieu. Kadorong syak. Ada paksa euy, ada paksa euy. Ieu mah aya asan teh we urang modal keur ngurak-ngurak hirup. Rada beda dari paksa ba, ranteng ning urang. Urat jempolna teh. Engke salam-salamna ka Wayoyo mah geus meunang gede. Ki kodok ieu de kalada. Tah turun pembekuan. Sok pembekuan turun berudak. Emerian, emerian, emerian. Tah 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 tah. Beuh, beuh. Geus atuh nyauh deui ngatuh. Eta ramon awas ngehalangan eta awas asa kana hulu belutna awas. Alhamdulillah. Nyuhur. Tuh, lembut. Tata segede belut. Ah, perpom kedua itu ka hijina encan. Belut teh tutungnya. Tuh kena lah tutung-tutung gede belut. Si bapa eta geus bebeunangan kresina coba ningali eyang. Bagian pengarungan. Coba tak. Gaya. Alhamdulillah baraya. Duh, ada yang sedang dan ya, pepeta ya. Terus dipeta-peta. Cus, lanjut. Nah, coba nempuk wing. Biji agak saya ternyata lagi warkun. Ya, so, kayak bedoh. Bedoh. Terus bedoh. Lebak bulus. Gede. Angkat. Lebak bulus ya, tak. Oh, si eta perform nu kitu. Mawa rangsal si eta mah beureung mana? Mawa rangsal. Areka mana eta? Arek nyaba jauh. Mawa rangsal. Eta mah nih begitu. Eta arek nyaba mana teh mawa gemolan. Aduh, ampun. Keunae lah hiburan berdak. Alah lumayan nih mecinan mangeuna. Ya, berdak lanjut teh eta mah mawa rangsal cenah. Tuh. Lanjut. Ada penampakan katanya. Mana? Urang dinanya. Kena urang tinjak sekali-kali mah. Duk. Wayoo. Kena maruman eta, maruman eta, maruman eta. Kada wae. Ah, maruman eta. Sok. Cacat, cacat.
Sok. Dak tambah enggak gue cerukit, mau agak-agak mau. Musti, enggak ada musti. Mau agak-agak. Oh. Mau agak-agak dapat tambah enggak gue cerukna gaya atau apa? Yakin mau agak-agak mau. Kena nengkin ini ya. Hah. Ngunci ki. Hah? Mau merayaan. Ngunci. Paling ngul eta gini merayaan. Mau ada kadek-kadek setik bayar kadek. Eta asar geuna taeuna tah. Tarang kingna. Tarang taeuna peta-peta heula tah. Tah. Nggak gecruk na, ui. Kalung we. Dah karung din badi mah? Hah, karung mana? Ayalah. Oh. Cas, cus, cas, cus. Lain dada, tata dube sutrek. Dube sutrek eta jeung nu mawarang sa. Heeh, bawa ka tukang anu rada lega. Geula acum laki. Ya, lanjut. Kuring ngamerahna we anana mah aya di cenah sambaran. Ajar. Dewa anak dewa anak keur ka manehna. Uih. Uyuh. Nanti. Sih. Maju, nak letik naon. Abes. Montok nu ieu mah nu tadi mah kuru. Nu ieu mah aya dagingan berudak. Hanyatkeun. Duh. Eta bagian pengarungan aja yang cecengiran. Tuh, lumayan lah. Lanjut ke beraya. Cus. Tuh, ini ngarek-ngarek maning mua. Pangsiun bau nanti. Lanjut. Ini ngecruk nama alus. Ngenting segeri kumaha. Dang alawe. Soal nama dak. Ngenting nama. Sementara mah belut lawe. Kurang hajar. Des. Wuyuh. Dening segede ahna. Cus. Ngalerisan kesekian kalina beraya daripada di zong. Salam meka sedayana lah dari si Aki. Betul bah dia nak mah. Tah hanapna beda. Lain anu luhurna. Beda sajeung kalah. Berda kek di karungan mah mulai dilepas gendi. Oke ya wadahan. Anu maneh can aya wadahan kek. Karunya kantong mana? Lanjut lah lah. Jauh di geruan disusukan. Wah, iya. Oke lah, ada yang ngajau hampura. Hampura. Santer nanti diwarkin tak kena kuno iwe. Ada karung lah cerita ting. Susukan beraya. Sepot kali kecil. Duk. Nah gitu. Santai susukan. Karung masalahnya mah. Sok. Wish. Uyuh. Aya ngunci. Tah lumayan. Ngek oge lah da belut. Penting mah hanyir. Cidik. Kena karungna wadahan datri eta sok loba dengge. Meunang heula we mah bosan mah. Cus lanjut lah beraya. Susukan detik. Hayo lah wajet kadinya sikat halus nih sementara katu paburkan kita sengaja jebuk mah tuh hayo hajar beri medon nih tuh medonan nih tuh ngehalangan dede gitu mah awas Chan yang dibawa kadinya tuh kemana liang nah tuh ya tuh ini kedua lungun bawa tong dipaksa tuh kita pan Malik nih, tuh dipaksa. Kita kemana alik arah nate liang, liang kemana, mau doa kemana? Kebelah dia tuh Madonna ta? Tadi tuh ta Madonna kayaknya ta? Santai ya tuh, ngelawan? Oh sok kalem. Eh gitu teh mun lemah nang lawan lawan deui tong kagok paling ke diri ungkeun paling ke diri ungkeun itu di kantor desa awas tutuhnya awas rasa-rasa turuna coba dede dihalangan di wae ieu bawang batu sok diidek ieu teh bawang teh lumayan 6.000 di buburan mah bukakeun seutik liangna satu rata nama burkeun sarab. Buka kas etik. Oh, wah.
Ya itu buka saya tidak launan itu. Ini paksa. Buka di saya tidak liangnya. Rian. Bak bak. Itu senternya bapak pemaburkan tuh. Harum yo. Itu tuh nanti luhur. Tekalah ditodongkan. Tuh di utak-utak itu buka ke liang nasa etik. Tegas tanah nak etik. Buru ke salam-salam hari yang sebiji. Salam katina. Salam kanya. Salam hormat. Salam sere. Buru ke salaman serehan ngeska imah. Tais. Tak itu atas segitu tali nangis juga wajib atau gimana sih kene? Tuh, tuh, ih, dicek dede gitu, was, lo dipaksa, Rianto. Rianto, lu terkerkok kerkok cina. Tuh dipaksa hari kita gitu, tuh. Si swing, mana anak-anak? Kuning gede, sok ngelulucon dengan si Jumi nama. Dia kan, tuh nggak kali rangem, posisinya datang malus. Itu jadi di Beguna cina. Kejakeun. Pajarkeun teh ki geus dialakan. Dialakan. Banal sia mah. Eta dapat eta juga wajib geuning talina. Hanya turu lanjut cengiran. Lanjut teh lah. Yo anus lada gitu tuh. Menang alhamdulillah bare. Ya salam salare awet suka bumi nya. Ngurek belut dan lain-lain. Cus. Tengke. Tengke riung-riung tinggal di. Tah, kongkok, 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 kongkok. Kongkok des tak itu. Serap, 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 serap. Oh, gobis. Gobis dede. Berianta. Mana? Lumayan eta. Ngocopok. Gaya eta. Kuniang belut teh alus tuh. ABCD-nya. Ih, begang. Begang. Bung teh taun mana kering panas. Lanjut ya baraya. Cus. Kok segala tamak ngajajar. Lada. Loba belut ya baraya ya teh. Mau ada beja-beja anu. Yuk nanti anu canyarat tuh nama. Lanjut ya lah saraya. Suku orok. Gering suku beja. Memang hedak belut segering suku tamak.